war. Diawurkeun. Parani tebihan kebengker kawatos kebengker diajan kebagian. Kebengker. Terutami nama kadia ya. Kapengker, awurkeun. Utamikeun ke MC, utamikeun. Sok, wios, kapayun. Katebi. Awurkeun. Recehan mah wios, kapayun. Anu ageung mah ke MC, geun wae. Ageung mah MC keun ageung. Nah gitu. Turun ke hati. Ibu, ya weh mah kadieu ibu. Kapengker nu aralit mah receh mah. Ibu aja. Bang Ante. Mangga sabarna kadieu Pak Hajat. Ibu Hajat. Ayo deui. Kadieu. Sok geus Bu Hajat kaditu. Awurkeun. Recehan mah. Iya, tuh aja. Kebang boleh kangas wisaku. Nampak tahu. Nampak tahu. Mas. Goyang kubu. Hanya sakit pak. Awurkeun. Tah, Ibu Hajat. Ulah diawurkeun kitu mah. Langsung we ke MC-keun. Assalamualaikum Bapak di sabeneuna Bapak. Mangga anu beureum anu bodas. Anu pias wios sasalma ngaseueur. Anong pengen lanjut. Bapak kadi ya pak. Yewang suma bulan dari mana aduh kang mas datangnya dari semua. Alhamdulillah hatur nuhun panganten Ibu Hajat kali Bapak Hajat sadayana keluarga hatur nuhun.